sebab Uzza dan Jamil pun acak-acakan. Mana ayah Jalmi datang ka hiji kiai abdi hoyong ngadoakeun dina kita ayah Uzza dina kita biasa berlima. Uzza sumuhun mohon mangga-mangga. Berangkat sore teh henteu jeung awewena mawa hibar. Tuh kalilaan-kalilaan butuh hubungan biologis akhirnya numpakan himar. Iya kan hujlan tuh pakai el. Hujlan tuh pakai el. Makanya hujlan. Kamari Imam Ghazali ejen keluarga anak kami. Kami ejen keluarga anak hujlan. Jadi al-khalas min syarrin nas. Orang supaya selamat dari kejelekan manusia. Wa idza'ihim jem rasa menyakiti orang lain kepada kita, menyakiti orang lain kepada kita. Bil gibah baik ucapan au bisuzon, au bil intihat atau dengan tawaran-tawaran yang anu teka harti kurang, tawaran-tawaran anu teka harti kurang. Au il atimatil kazibah atawa nah, tadi teh harapan palsu. Harapan palsu kira-kira susah untuk dicuponan. Nah iya di singkuring lamun maca ieu teh ingat ka nana-nana teh omongan Presiden Soeharto. Jadi Presiden Soeharto pernah nyeliosir, Anda jangan kecewa ketika orang lain tidak memenuhi keinginan Anda. Bukan orang lain yang tidak memenuhi keinginan Anda, tapi kitalah yang terlalu berharap dari mereka. Ya Allah, kata Presiden Soeharto. Ya itu mah ngabela manehna bae rakyat teman menta gitu ta. Cuponan. Wal atimatil kadzibah allati yasru al wafa'u biha. Terus ya perlu diketahui, ieu lamun pemimpin anu osok nyarita lamun jadi bakal anu munafik lain dina ieu kitab teu disebut munafik selama hatinya jujur. Sade contoh ieu Allah Ta'ala lamun kuring jadi arek dibangun ieu jabatan kali-kali jadi sampai anggeus jabatanna teu ngabangun jabatan karena tidak ada duit. Jeng ngomong nanti benar-benar ikhlas arek ngabangun dan selama jadi emang teraya duit itu munafik. Anu munafik mah ketika ngomong di hatena emang ngalaga gitu kan ya. Sebab loba jelema anu ngomong pemimpin munafik, pemimpin munafik. Janji itu bukan berarti munafik gitu, tapi lamun ngomong lamun kuring jadi bakal anu begitu balik di jalan urang mah tiba ngalaga itu mah ngomong ya. Al-wafa al-din nalimah atawa nganyerikan kusabab kurang diadukan awil kadibi atau dusta wal khawis anu kalimat, anu kalimat jadi anu kalimat ayam poti atau manas manas mana tadi teh wal khamisatu in kita'u tok min nasi anil mu'zili wan kita'i tok mihi anhur ia maju kena mundur kena untuk menghindar manusia atau orang lain tomat di urang tawas ulah sampai orang lain ngarep-ngarep pamere urang atau sebaliknya. Jadi lamun anu uzlah najelma beunghar bisi ieu masyarakat teh tomat ka urang daripada itu berarti batur jadi dosa ngeunaan makan atau sebaliknya. Nu uzrahna jelema teu boga selalu mengharapkan dibere ku batur. Nah ketika kitu maka nu bagus adalah uzrah.
sebetulnya. Jadi menghindar tina tomak cengapa musyairima tingali tomak tekan goreng ngarep-ngarep hayang dibere huruf nage bolong kabeh to mim ain to bolong mim bolong ain bolong. Jadi tomak teh jelema anu teu boga nanaon. Jadi salbatur boga hayang be ka manang batur teh ngaranna tomak. Adapun urang mere mah bagus ngaranna idkhalu surur ulah sampe nganyerikeun batur. Awas, nu bagus cuma urang nganyerikeun batur tapi idkhalu surur. Contoh Abdullah bin Mubarak suatu ketika ka pasar. Nah begitu ke pasar Abdullah bin Mubarak mekrok jeung hiji jalmi arek ngajual kuda. Pas ditaros mau dibawa kemana kuda ke pasar terus mau dijual barah dirham 40 dirham bukan barah duit 40 dirham. Nah cek Abdullah bin Mubarak murah banget kuda 40 dirham berarti bahulatnya bisa ratusan dirham ke kuda murah banget 40 dirham iya tuan tapi kudanya ada cacat. Cacat gimana? Jadi lamun dibawa perang, ya kuda lamun diberi ku musuh teh eureun. Selalu kabari ku batur. Jadi arek dibawa naon bae pokona mah kalah teh. Oh iya. Terus aya murid Abdul bin Mubarak. Itu guru kuring nanya naon? Iya nanya kuda harganya 40 dirham, tadina murah. Beli di bejaan cacana ce guru maneh mahal. Emang berapa harganya? 40 dirham. Yes, kukuri dibeli. Jangan lupa balik, wani yang amat balik kuda 40 dirham. Bari dia melompat ke tambelian, loncara motor kok gitu digas ya berapa kok gitu. Nah, terlilah dipakai perang. Abdullah bin Mubarak miru perang. Begitu miru perang, kuda sangat lincah, mengalahkan kuda-kuda yang lain. Iya, kau orang dari semangat ya. Begitu lincah Abdullah bin Mubarak tinggali. Iku udah luka mati lain ya teh. Sampai sudah beres perang, ditaros. Ayo tadi ya teh, ente pakai kuda luka mati. Sumohon, Tuhan Guru. Pernah dicoba kemana? Pernah, kencang-kencang. Iya aja dengan perangnya bagus. Ayo jangan cacat. Oh, lu cacat mana bukannya. Kunaon? Nubungana tara ngaji, nubungana tara ibadah, nubungana osok mitnah batur. Jadi kukuring begitu dibeli, kacilina ngomong. Berarti iya Abdullah bin Mubarak muridnya ini bisa dibeli. Itu kan? Dia ngomong kacilina. Kuda, ayin nama gunungan mana beda. Kuring, dia kuring mah tobat lagi mestilah ahli ibadah. Kukuring ngomong gitu. Ahli ibadah, wayana kudu nurut. Mohon. Kuda ngomong. Fulan. Seluruh halawan anu dipiara di imah sahabae, lamun jalma natara ibadah ngalaknat kana boga imah. Ngalaknat kana boga imah, arek embe entong, bebek, soang kabeh ngalaknat. Bahkan lain hayawan bae ranjang ge ngalaknat ka jelema disarean ku jelema tara ibadah. Piring ngalaknat, gelas ngalaknat, seluruh para botan wae di imah ngalaknat. Waduh, serem amat. Tak begitu mah buktikeun atuh isi mana yang dibawa perang. Siap tuan. Oh, jeung Abdullah bin Mubarak. Oh iya. Jadi lain kuda na anu tabelean lompat tapi karena nu bogana tara ibadah. Tak urang mah yeuh motor urang ada orang mudah-mudahan sing selamat. Tasi doakeun kena paku. Tah eta mah lain. Doana nu teu dijabah paku na bae teu pangalaman. Jadi ngadoa kabeh mobil dipake apa? Ngadoa kabeh ngadoa piring engko naon? Subhanallah kabeh ngadoakeun ka jelema anu ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Tanya subhanallah. Ngadoakeun itu Abdullah bin Mubarak muridna. Muridna Abdullah geus bisa ngobrol jeung hayawan. Subhanallah. Bisa ngobrol jeung hayawan. Langsung ingat, oh ternyata bener. Lamun urang ningali
Ashabul Fil, gajah begitu sampai Muzdalifah menurut riwayat, riwayat lain di tempat lain, begitu sampai Muzdalifah disabet tidak kembali, tidak lempang ya disabetnya. Tapi dibalikan mah kayak man lempang deh, terus balikan ke itu, mungkin nih. Oh, naon sababna? Embung nurut ka jalma anu maksiat. Aing di jauh mah gagah terus, ya geus deket embung. Ceuk ka jalma teh oh aing arek ngeureukeun eta. Tuh. Subhanallah, ya. Mantap. Kudu alus sate bener-bener teh kitu. Ya, mudah-mudahan urang mah kabeh seluruh para botan urang ngadoakeun kaula amin ya Allah, ya rabbal alamin. Lalu kita utak manas anil mu'zil wal kita utak mi'anhum ulah tomak baik ngalengitkin tomak baik tomak anu timbul di urang atau tomak anu timbul di batur kaurang tomak anu timbul di batur kaurang as-sadis langsung weh as-sadis al-khalas min musyahadatis sakala. Nah ini sebenarnya orang loba, loba ningali. Ya. Jadi asadis nomor kagenep menyelamatkan diri agar tidak melihat, maksudnya melihat orang lain burat karena ibadah. Loba kan karena burat karena ibadah deh. Kalau ibadahnya burat, tak orang supaya ulah ningali eta. Sebab ketika ningali orang terkuat kan itu. Nah ngomongkan siapa itu ya? Itu tetangga masjid, tapi dia mah, nah terus kan walaupun tetangga masjidnya, tetangga masjid masuk diterusin, tak masuk diterusin kata tetangga mana, tetangga masjid pengajian itu nonton, emang tara datang tak emang tara datang, nah anu jadi mawa ka urang, cilaka yang nges, eta tetangga masjid, nges segitu, eta tara datang, ayo nama ke kumaha, biasa nama tara datang, gitu. Awas, as-sakola. Jadi sakola itu burat karena ibadah. Urang nyaksikan nuk itu efeknya urang ngomongkan manehna. Terkuat urang kata ketika kita itu terkuat. Nah daripada ngomongkan urang, ngomongkan manehna, maka pek pindah. Baik uzlah na ke tempat anu leuwih ibadahnya anu leuwih bagus ya. Atau ke tempat-tempat nu pinuh dengan zikir lah ya, ke tempat-tempat anu selalu ingat ke Allah Subhanahu wa taala. Mantap teh. Kalau diamanna sampai ka ayeuna salat tarawih teh udah pindah. Salat tarawih mah tiap penting tadarus para ulama padahal di masjid ieu geus maca Quran pindah deui ka masjid ieu, pindah deui ka masjid ieu. Subhanallah ulama kan di masjid ieu geus teu. Tibang nita budak doang di jadwal, jadwal ngarajinya, awas ya, ngajari tadarus anu ditulis, saya kurang mantap, bagi dia mah untuk tadarus terus barangkali tamat, alhamdulillah terus barangkali menurut pohok gitu, awas jadi wal khalas min musyadat istakala wal haki atau ningali jelema-jelema anu kumprung anu kumprung itu ya, tapi jelema anu tara ibadah Allah Subhanahu wa taala ahmak ngaranna ahmak ngerti tapi teu ngerti ngerti dengar dengar ya opat aya opat jelema anu bakal paeh hatena awas aya opat jalmi anu bakal paeh hatena jeung moal bahagia di hadapan Allah. Mual bahagia di hadapan Allah. Ayat opat, hiji mutasahil jalmi anu ngagampangkeun kana urusan ubudiah, terutama urusan kasunahan. Kasunahan macam zikir, deh segala zikir zikir, segala zikir jahar zikir kopi deh, yes. Jadi ayana jikir jahari jikir hopi itu lamun kurang telatah mah lamun ke sorangan baik jikir jahari lamun ke lobaan jikirna hopi gitu tak lamun di kantor ya jikir hopi gak saya di hati jikirna ulah di kantor luah luah
minum lo jadi mah edan nah mantap ayat mah zikir teh solusi aya zikir jahar aya zikir sirri zikir khafi mata sahil jelema anu ngagampangkeun kana nilai-nilai ibadah eta hiji bakal ae hatena nu kadua moal meunang kabahagiaan di hadapan Allah nu kadua lahin jalmi anu poho kana akhirat. Jadi urusannya gampang, urusan akhirat mah. Karena ya baheula istilah baheula mah urusan ibadah mah 70 tahun ke atas. Aya istilah gitu. Urusan ibadah 70 tahun ke atas. Kalapa ge numuran aya nu ngora, aya nu kolot mah ayeuna mah. Kalapa pamuda kabeh anu laku, jarang nu kolotna. Dipake dogan teh dogan kan, ya dipake es kelapa. Es kelapa muda. Es kelapa muda. Nu muda kan. Yes, kata kolot. Nukatilu sahin. Sahin tenang. Jalmi anu sibuk dengan urusan duniawi. Sehingga ngalala orakan karena ibadah sahin. Lamun lahin poho ka akhirat. Lamun sahin sibuk karena urusan dunia. Dina Al-Quran deh. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Terus wa anfiqu min qabli ayati ahadukum wa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa saddaqa wa akun minas salihin. Nah, ya. Jadi ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum al-dzikrillah. Ya, akibat urusan dunia poho karena urusan akhirat atau karena urusan dunia akhirnya poho karena ibadah. Jadi nomor kaopat anu bakal hatena paeh moal hirup adalah sahib jelema anu sibuk dengan urusan duniawi. Contoh saya meminta didoakan ku kembali Rasulullah anu jadi salam. Iya itu kan salam ahli ibadah asal tak sholat berbat umpat ya imah salah sholat berbat keempat ya imah. Cenang di Rasul kunah si mana ayat tak sholat umpat daimah. Ya Rasulullah samping kuring hiji pergantian di pematikan. Nah kalilaan ya Rasul doa kan tu kuring ayam donar masuk sana aje. Cenang Rasul patuhan mana tu kantas kuat tahun berhar kuat ya Rasul tetap kuat lah. Jadi beres. Isukan ngomong deh ya Rasul doa kan tu begitu katilu kali akhirnya didoakan ku Kanjeng Rasul salah masih benar begitu benar anu tadi dah berjamaah tiap waktu tinggal maghrib kemana salah apa iya sibuk ya Rasul urusan dia nah urusan dunia nu maghrib doang ke beak tinggal Jumat nu Jumat ke beak tinggal Idul Fitri dan Idul Adha iya loba ya diurang ketunangan salah ya Allah akhirnya ketika di pentas sedakomu ambles disebut kayak harta karun gitu ya harta karun dah ya mantap nomor kaopat adalah dan katilu sahin jalma anu sibuk ngurus dunia poho kana akhirat urang we lah ulah batur urang lamun di perjalanan osok kakarang azan kedua we lah udah azan kedua begitu kodong begitu lah oh masjid di luar barang itu deh, Allahu Akbar, Allahu Asar, ya saja lah. Allah malah tanam pura, ika Allah Allah kalau tanam pura, mana yang nak tanam itu Allah Allah tanam pura, masya Allah deh. Jadi Allah pun orang saya nyalakan kali kalau tanam pura. Nah, nukat opat jahil, jelema anu bodoh, jelema anu bodoh, tegas hatena, poek hatena mual bahagia di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Anu bodoh, jahil. Jadi ayat opat jelema anu hatena moal hirup. Hiji adalah mutasahil
jelema anu ngalalawara, jelema anu benar-benar mohokeun urusan akhirat. Urusan akhirat mah teu kumaha engke wae. Nu katilu sahid, jelema anu nurutkeun hawa nafsu, anu nguruskeun dunia unggul. Nu kaopat jahil, ieu jahil karena loba ieu jahil, bodoh. Lamun kurang di etakeun bacaan-bacaan salat naon ge, ya Allah, masih loba keneh ama di lembur anu can bisa bacaan-bacaan salat boro-boro Al-Qur'an, bacaan salat, gerak salat masih aya keneh. Masih aya keneh. Oh, Pak Haji Ade sering mimpin pasti aya keneh. Ya, sampai aya jelema maaf-maaf ya. Bingsik-bingsik. Di Al-Jihad bingsik. Begitu pas poin Jumat, sholat ke jero, dua rakaat. Begitu beres, dua rakaat. Keluar. Nanti keluar kemana? Ya, kan ini sholat. Apa ini mah Jumat? Depan tadi ini dua rakaat. Oke, Jumat kencan. Itu mah sunnah doang. Masya Allah. Nyawa dari itu sholat begitu. Ya Allah, gitu. Ya, ayah begitu teh. Gitu. Jadi, lain panitia anu salah ieu jelema na maksudna jahil gitu nya jelema anu bararodo sampai di ditu jisin kuring nyaksian ngerungoh masyaallah sa'i timulaina ti sopa marwah ka sopa deui diitung hiji begitu nya tuh ka haji ulin mah arek nyukur itu mah mana hese nya tukang cukur batu mah teu loba emang di mana eureuna eta di tempat mimitina ti sopa ka marwah balik teh ka sopa diitung hiji anu mimpin na itu jelema anu digawe geus 14 tahun di ditu. Masya Allah. Duh, jangan bareng mung, uring mah dituntun ku orang ieu cenah. Ya Allah, sopa marwah balik deui ka sopa hiji atuh pantes lila. Nu kadua nya tukang cukur ya mah aya di cukur pohon di ditu kami. Yang hareupna keur nyaritakeun jahil, nya keur nyaritakeun jahil. Jahil urang. Jahil urang. Ya Allah. Wal ahmad wa muqasati hamakihim wa akhlaqihim jeung teas hatena ku sabab kumpul jeung akhlak nu mereng. Hadirin jamaah jumatul rahimakumullah, itu genep paedah tentang masalah ujrah. Isukan cair deui atuh geus ujrah mah ngahiji deui mukhalatoh deui, tapi setiap mukhalatoh kudu aya 7 faedah. Lamun teu ieu silakan bergaul, nu penting aya faedahna. Salah satuna kudu aya 7. Lamun naon teu 7 keluar. Bakal diceritakeun jimatul yang akan datang berikut rajumannya. Insyaallah. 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 Insyaallah.